Moal amoy. Kitu moy. Teh aya korek teh. Teh Pencetin bareng. Hah? Eh sia di pata bae anjing di deg goblok we aing sia. Kitu we teh, ah kitu. Masalah naon? Kok kitu. Masa-masa saiki. Heeh, terus Gelut saiki lah. Gelut jeung saha? Ayo dah. Jeung Ayuda. Diantem anjing, diantem si eta mah. Aing tolongan bebek teh, abi wong sedih, abi kitu bae teh. Nah, ya iki aya ditepas. Saiki aya ditepas. Didodit saiki. Didodit. Amun abi sedih, moy. Didodet kumaha? Moy. Moy. Daing di saiki didodet Amoy. kumaha? Mega. Keur Mang Adeng keur di ditu. Gue apa jelema goblok si Basi pas gulut delungna si Basi jeung saha si Basri? Basri. Dia mah goblok amoy. Jeung saha gelutna? Asa salah wae anjing. Pas si Basri misalkan ka dieu. Ah dia kitu teh. Lain si Basri misalkan ka dieu. Kamaha dek kitu beda abdi urang sedih. Urang ge gipi eta mah. Oh jadi ngimpi Mang Adeng. Amoy, amoy. Mang Adeng ngimpi. Amoy. Teh. Bekedil amoy kitu. Abi teh ditepas aya saha? Saiki si Basri, si Basri. Heeh. Ngomongan goblok asira berarti kopok-kopok. Heeh, terus aing teh mah edan teh mah kitu. Aing ditanya ku kieuna saha? Saiki waing wae paehan, paehan, podalan wae sia kusut anjing. Goblok anjing. Heeh, terus cok ka dieu goblok wae baraga kitu sia. Anjing. Mang Adeng lompat tuh ditu ka dieu. Bang aing abi nangis abi nangis eta mah. Lompat ka dieu Mang Adeng. Bari jeung ambek. Ambek wae eta. Hitut henteu. Teh hitut. Kada si hitut. Kata Hah? Omongnya si Basri. Heeh. Urang ngomong si Basri. Si naon goblok si teh pega aing. Heeh. Terus Dokter wae semasa. Si Basri saya katepas. Heeh. Geus aya. Macet si lele goblok. Lain geus aya katepas. Macet. Lain macet nah, macet ya. Lain geus aya katepas Basri. Geus aya kitu. Aya. Aya ki geus katepas. Antep baru teh sia baraga kai awas kai lumayan padahal aing digul digugul dipesok. Jeung dipesok. Ai Pak RT mah henteu. Henteu. Henteu Pak RT mah. Nya aku ieu. Berarti nya ayah. Nya. Wala tunggal. Jama gua si Den bantuan Den abi pertolongan Den. Lakabi a. Aduh si aduh ada abi. Heeh. Ya amang. Amai. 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 Lain teh. Apaan tadi Mang Adeng kadenge ka dieu tarik. Maca maca. Ah, tolong ya Den. Wani kitu. Jadi Mang Adeng apa naik can ka ditu? Ah udah kan teh aya. Emang Adeng beuh ditepas teh jeung si Ugun. Si Ugun teh mere aing teh duit goblok pisan. Dia teh. Urang urang ke urang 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 hatekeun hate urang ke gitu. Dia mau si Basi goblok si Basi liang tai Basi goblok. Si Basi abi amak-amakan teh tadi naon unggat kekok-kekok di garba butut teh naon babuting babuting geung geung naon eta teh. Hah? Nah sawak wek bok teu puguh. Aing tolongan. Oh, ngeta tulung. Amai. Ngeta tulung biasa. Mai. Mai. Si Amai ku Amai jam ah Amai a Eden Abi PT urang digerung digulung saha nu digulung. Saya kira woi di ngamekan, woi sia-sia ke bawah anjing. Gitu. Saya kira goblok anjing. Oh. Woi manir goblok awas ya woi dipean woi dipodalan ke aing. Aduh. Amde. Goblok. Anjing. Kabeh kabeh sedayana woi sia anjing. Dodet. Itu teh aing bantuan deh. Hah? Bantuan bantuan, bantuan naon? Bantuan lompat atau naon? Bantuan lompat naon? Si anjing ngeunah goblok. Lain bantuan lompat naon? Tong emosi, tahan, sabar, tong amek. Teh, gede-gede amek teh. Heeh, sabar, tahan. Beda mama ya teh. Ah iya nyangu. Masih ada nang ayam. Mai. Melengkapi aya dan aya tong aya aya. Sia. Aya. Mi kamanakeun mi? Ame habis jiun saya lain mik hancurnya. Ma hancur di itu pabayatak mik itu. Nya. Mega mega. Lain eta mik pabayatak di ditu nya. De de abi naon de. Amak. Kita begitu. Amak kok gitunya. Dede Isma abi naon kita amak ini. Isma. Oi.